Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dang wadai sareng sim kuring mangoleh dina dongeng Sunda anu genah mernah tur tumanina. Dina danget ayeuna sim kuring bade ngadongengkeun dongeng Sunda anu janten judul Ebod Jago Tanjakan episode genep. Mugi-mugi dongeng dinten ayeuna teh janten panghibur kana kalbu oge pangbebenah kana mana kanu nuju ngarandapan merenyeng wae ciwit weh bu mangga tuman budak kitu teh. Yuk pemirsa supados teu nyangkolong teuing kana waktos hayu urang dangukeun seserengan kumaha jucung nangeunaan Ebod Jago Tanjakan episode genep teh. Yuk mangga. Si Ebod geus tumbuh jadi remaja anu lumayan kasep banget nate. Di poe eta jam genep isuk-isuk keneh si Ebod geus geto manehna teh moe baju pakaian sapopoe manehna tur moekeun baju seuseun ninina maona sanggeus dipoekeun eta seusehan teh si Ebod teh balik deui ka jero imahna dan ember hideung anu jadi ember kojo hiji-hijina. Entah gitu Ebod teh keluar deui ngan make celana pendek manehna teh mau bedog. Tas gitu tereke si Ebod teh kana tangka kelapa. Oh da dititah kuninina teh titah ngala dawegan. Aya titah ngala 2 ungkul sih teu loba. Tapi si Ebod teu ngala ukur 2. Manehna ngala 3. Bisi mangsu minta teh datang ka imah manehna. Tereka si Ebod teh menerikat nek kena tangka dawegan. Tas gitu si dawegan teh dipuir-puir hungkul balang-balangkeun ka handap tilu siki. Geus kala 3 mah si Ebod teh turun deui. Tapi anu hadena teh si Ebod henteu turun nyoroso atau kumaha manehna teh ngagajang ti luhur. Hup 1-3 kali tuluy cep nangtung dihandapkeun tangka dawegan. Tas kitu ngepas-ngepaskeun leungeunna anu pinuh ku sireum hideung nu aya dina tangka dawegan. Geus bersih tina sireum si Ebod teh tuluy nyokotan eta kalapa 3 dibawa ka jero imah. Sugan teh kelapa teh mawa ka di pesek nu 2 teh dipesek ku si Ebod teh dibawa deui ka pipir imah kaburuana ku manehna dipesek eta kalapa teh 2 jang manehna jeung ninina maona. Tas gitu tas dawegan geus diparesek tur caina geus dicicikeun kana gelas gede. Kalapa teh dipulah ku si Ebod make bedog anu meunang ngasah. Geus kabuka mah kalapa teh dikerokan tapi dikerokna ukur ku alat sayana ukur make garpu dikerok ku si Ebod teh make garpu kalapa teh tas beak dikerokan cangkang kalapa teh tuluy disteunun di pipir dipoyankeun
ameh garing jang paragian suluh sanggeus dicicikeun kana gelasna teh dibawa ka jero donana katempo di jero imah teh di tempat imah maunah agar nyang hunjar nempo incuna geus mawa cai kalapa kahayangna maunah teh imut tuluy ngomong, ada si Ojang, nuhun Ojang, aya nu hiji deui anggeus can, ceuk maunah nanya ka si Ebot, anu hiji deui mana mak, naon sih, ceuk si Ebot, eta dawagan lain tadi teh kumaha teh titah mangala tilu lain ceuk maunah si Ebot tuluy nembal, oh nya ya tadi nu jadi mah disimpan nya bisi palagian mak bisi palagian Mang Suminta ka dieu kan Ebot gak guru sinat ka Mang Suminta atuh mak ceuk si Ebot bari nyarengeh tas kitu mah gelas nu tadi geus dieusian cai daogan teh kumaha diuyup regut sarua si Ebot oge nguyup cai daogan anu tadi nang maneh nangala. Yuh pamirsa cak tunah heula ngeunaan si Ebot jeung maunah anu keur ngarinom cai daogan. Kocapkeun ayeuna Mang Suminta teh aya keur leumpang karek turun ti imahna. Seperti biasa Mang Suminta mah setelan bajuna teh make baju pangsi hideung tur make topong henteu nyoren bedog Mang Suminta mah da teu bogeun bedog jeung henteu butuh bedog jang ngajarkeun ilmu silatna ka si Ebot. Mang Suminta tuluy sanggeus nulakan panto imahna ngan ukur ditulak ku paku hungkul oge Mang Suminta teh tuluy indit kateun si Ebot tumpang saja jalanan teh bari nyot bako tah kitu pamirsa dongeng teu simkuring ngeunaan si Ebot jago tanjakan episode 6. Mugi-mugi dongeng dinten ayeuna teh janten panghibur kana kalbu oge pangbebenah kana manah kanu nuju ngarandapan kasusah insyaallah sakedep ge kenging kabagjaan. Yuah wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga